ruang, beda ruang, panas, panas. Panasin. Wah, di riung teuing. Panasin. Hei, wah di riung teuing, hei. Mas, mundur, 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 mundur. Mundur panasin dong, mana? Kang ningene malunur lah Kang. Ningene malunur ieu karunya ieu panas sok-sok. Sok mundur mundur mundur. Mundur mundur ulah maraju terus-terus mundur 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 bere ruang. Mas tahan Bang. Mundur mundur mundur. Mundur. Jager ngomong mundur.